Ya zalim qatutoha mutlaqon wa mata sa'aba aslan fi mada zamani ya rabbi bil balil maqo. Aya ge baheula di zaman Syekhulil Bangkalan. Syekhulil Bangkalan teh waliun min auliyaillah. Can lila Syekhulil Bangkalan mah itu tahap jeung Syekh Nawawi lantaran ngaguruna ka ditu ka Ki Ahmad Khatib Sambas keneh torekat nah, ngan langsungnya. Bali ka dieu loba kaistimewaanna di antara kaistimewaanna nyana mah hobina ngaji tafsir santri daratusan eta nu endek ngaji sorop mawa sorop nu endek ngaji alfiah mawa alfiah nu endek ngaji johar maknun mawa johar maknun tapi nyana ngajina tafsir bae kunu ngaji sorop kadengena sorop kudu ngaji nahu kadengena nahu kudu ngaji fatul muin non pikih kadengena pikih kudu ngaji tafsir kadengena eta teh nu diajina tafsir tapi kadengena beda-beda ai urang mah lain nu diajina tafsir tapi kadengena aya nu nundutan aya nu cengat aya nu dula deuleu bae SMS macam-macam sarua kitu nu macam-macam teh ieu Ki Khalil Bangkalan teh geus kitu ditantangan bae teh ku jawara teh waktu jawara jawara naon kitu ngaranna Madura teh celurit pan tapi eta se Ki Khalil mah tenang-tenang bae tenang ahli ikhlas mah kalem bae boga permasalahanna kumaha Allah bae ditantangan gelut bahkan di rugala dan lain sebagainya kalem bae atuh japae mah nang Gusti Allah lain ku di lemah ah kana kudu bae dicelurit masalah cek Ki Khalil teh eta Ki Khalil teh kos kitu istimewa muridna loba nu teu ngararaji 10 tahun didinya tapi balik di Ciduhan bisa ngaji Masya Allah meureun tilok adhar jengkol Ciduhna Ki Khalil mah aya ta kisobari Cilimus teh di ditu kapan 15 tahun pan sepuh Mama Khalil mah sepuh Yuswana teh 90 tahun sepuh mempu pupus tak zamanan Ki Hasyim Asy'ari teh mentak aya dongengna istri Ki Hasyim Asy'ari teh kapan mawak Wahid Hasyim bapana Gus Dur dibabawa ka dinya kita kok ngaranna teh eta ti istrina Ki Hasyim Asy'ari asalamualaikum mun hujan mangkani hujan gede hujan berbergan datang ka dinya make daun gitu siapa ini saya istrinya Ki Hasyim Asy'ari oh pergi kamu pergi jangan di sini kaget biasa ada tilok itu ai ka dinya ieu diusir pergi atuh saya kehujanan biarin kehujanan juga ceriknya na Bali ka ditu pamajikan Ki Hasyim Asy'ari balik datang ke imah ceri kunaon diusir sama Ki Khalil wah bukan seusir-usirnya aja Ki Hasyim pasti ini ada sesuatu pasti ada sesuatu ngis bae kebelah dianya ditapakuran bener bae begitu Ki Wahid Hasyim jadi menteri di Jakarta deka Bandung hujan gede anu luar biasa mobilna teu dikendalikeun teu terkendali set nabrak kontainer harita maot berarti maotna dalam keadaan hujanan tah heula keur dibawa ka Ki Khalilna teh hujan gede teh teteh geus aya nu nafsiran harita kiai di Madura jeung di Surabaya pasti Ki Wahid Hasyim ieu maotna pasti ke kahujanan ka jeung kukumaha ge tepat jasa begitu boga anak Gus Dur manehanna tadi antarana Gus Dur kerliti kene Ki Wahidna ya tabrakan hujan gede luar biasa tak eta teh geus kadeuleu ieu orok teh kena kahujanan sebab engke ieu maot teh bakal hujanan bener bae aya deui jelema hayang nyoba jasa ka Ki Khalil dengan susah biasa ieu salakina jeung pamajikan ngomong bae urang cinta jasa jana ka Ki Khalil sok ngadengekeun oh, urang tang heeh jadi pamajikan urang ka ditu yu ka ditu teh jana cekeun mawa naon urang mangan boga na ganyong-ganyongna kajen lah urang boga ganyong ge saeutik deui ganyong ge ngan saukur aya beureunan 5 siki mah di bawah dipuntel-puntel eta dipapang ku Ki Khalil
Di bapak, woi saya nunggu dari tadi, sekian teh alhamdulillah gitu, itu bawa apa itu, bawa ganyong, ini kesukaan saya, ceki holil teh. Aju geugeuran ka santrina kulub yeuh muncak bahasa urang mah kulub gorotok-gorotok di hadiran kunyana kene di dahar eta ganyong 5 beak kabeh cak nyana teh berarti kiai urang teh resepeun ka ganyong yeuh cak nyana geus oh, senang hate balik bae teh nu susah teh ke urang minggu hareup mah atawa 2 minggu ka 2 minggu deui urang nyaba deui ka ditu mah ganyong lah cak nyana nu loba. Bener ganyong nu nyana geus beak, ganyong nu tatangga di paling kunyana. Hayang ka alam ku kiai burung, ganyong lain peuting-peuting dicokelan, dibawa ka karung. Barang datang, assalamualaikum, Ki Holil ngusir, pergi kamu. Ini saya bawa ganyong, ganyong tinggal ganyong, ya kenal. Pergi. Oh diusir eta. Si jelema duaan teh diusir ceuri katungan ganyong mah diteuneun deui di dinya teh buat kiai cenah ganyong kesukaan kiai suka juga bukan dapat nyong jadina kanyahoan du kiai nang nalin masyaallah eta Ki Holil teman-teman teh karita teh aya jawara lantaran di ditu mah loba orai jeung loba kalajengking jadi jawara teh ceramah saudara-saudara sekalian. Saking banyaknya ular, maka ular itu pemberian dari Allah halal. Udah, ular pokoknya ambil, goreng, enak. Dan itu kelabang, kalajengking juga enak ternyata. Jawara teh patwa, halal. Ceki Holil teh cipan itu budak senang, halal-halal, orai. Sebab ular itu sama dengan, dan kan soalnya bisa kita, belut. Apa bedanya belut dengan ular? Sama, ternyata masih enakan ular. Halal. Bebejo kabeh masyarakat ka Ki Holil. Cek Ki Holil teh haram orae mah atuh. Orae kalajengking haram. Atuh ulah kiai cenah kudu ceramah. Ya tuh kula mah dia teh ceramah ge geus ceramah bae di pengajian, di muludat. Emang orae mah atuh halal teh haram cek kiai teh. Pas aya raramean di kecamatan diundang Ki Holil teh diundang di jawara jawara ceramah ular halal kala halal kuari bagian Ki Holil cik Ki Holil teh bagi dua aja dah yang haramin ikut sama ikut sama saya yang halalin ikut sama jawara ya eta hebat ngahukuman teh kos kitu luar biasa Ki Holil. Cuman enggak lama lagi akan ketahuan halal dan haramnya ya enggak lama lagi akan ketahuan udah sekarang begini aja kita yang haram tetap haram sebelah sini ikutnya sama saya yang halal ikut sama jawara enggak lama lagi akan ketahuan halal dan haram oh ya bener baik dua poe jawarana disantok orai waktu ke dokter jawara lu hiji deui kena kalah babaturanna teh tu ka dokter terus teu cager-cager oh ka dieu dibengker ka dieu teu cager cek sebagian cenah ieu mah kudu dibawa ka Ki Holil wah tu enggak mau cek jawara itu kan musuh saya ya musuh tinggal musuh ini mah enggak ada lagi kecuali jampe kiai alah bohong terus geus seseweh nyana geus di Badura di Surabaya. Ya kalau barang halal mah biasanya nggak ngerusak Ceki Holil teh. Barang halal mah nggak ngerusak, ini mah barang haram ngerusak. Jadi haram mah nanti juga akan ngerusak. Apapun yang diharamkan oleh Allah pasti itu nanti akan jadi kerusakan. Akhirnya LHDR jawara dibawa digotong kayak Maki Holil. Kenapa ini jawara? Sentok ular. Ularnya haram apa halal sih? Ya nggak tahu ya. Kiai bisa anuai deh. Kalau kamu masih menghalalkan nggak sembuh, tapi kalau kamu udah mengharamkan sembuh. Itu bet cuma segitu doang. Haram sembuh sekarang juga. Bener Kiai. Bener. Udah saya haramkan atau itu ular. Bukan sumulut, tekad hati. Ya. Ya udah, tobat dulu, tobat dituntun ku Ki Holil, tobat beneran disipar. Sok, sekarang nyatakan. Saya menyatakan bahwa ular itu adalah haram.
Eta kuki holil dikieukeun doang ta. Beres, beres, beres jampena. Jampena ta jampena. Beres, beres, beres. Puh, pulang. Cager. Cager ta eta ki holil teh kos kitu Masya Allah mata kurang dijarahan teh lain lalawara. Eta nu ngadenge bae nu ngadenge tarita nu ngadenge aya deui masyarakat digegel oray dijampe. Beres, beres, beres. Cager. Cager ta asal aya deui beres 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 cager mata kieu amun di lembur urang aya ta anu digegel orang cok urang beres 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 melendung bisa jana. Itu mah karomah beda deui karomah mah tuh Masya Allah. Nah iyalah nu diharamkeun cek holil sudah ada disnya. Hewan yang halal, yang mana? Hewan yang haram, yang mana? Itu sudah ada di dalam Al-Quranul Karim. Jangan sembarangan. Yang halal diharamkan, yang haram dihalalkan. Itu sudah kehendak Allah. Innallaha yahkumu ma yurid. Masih loba keneh dongeng ki holil. Jawaran nu hiji deui ngamuk nangtangan ki holil. Lantaran eleh jawaran nu tata dina loba pengikutna kuari eleh ka ki holil teh. Hata eueuh pengikutna jawara, ta jawara mah pan eueuh pengikutna marah nyana mah. Akhirna kabeneran ki holil mah biasa, biasa jeung pemerintahan teh waktu diondang hadir biasa. Masalah nyana mah masa hirupna sebab pemerintahanna harita mah pan pemerintahan jujur. Adil ta kabelah dina makomo sebab di zaman Belanda pan harita jadi milu menegakkan agama di penjara sagala ki holil di penjara di zaman Belanda ieu mah panjang cerita namun mimiti mah ieu mah eta bae ditangtangan nyana keur hadir jeung para pemerintah lain keur hadir nyun pemerintah nyun hiji riungan gede jawara geus daratang tokoh masyarakat pemerintah geus daratang tinggal ki holil angin tak menca-menca jawara. Ya nungguan saha deui. Nungguan kiai nu endek maca hadiahna. Kiai saha? Mama Ki Holil. Emang kau nu bisa? Sapira hadiah kudu nungguan jana? Kiai nu sejen atuh aing mah aja ieu bisa sapira hadiah. Lain kitu. Cenah ieu mah tupannya nama ahlina. Teu bisa. Lanjutkeun. Lanjutkeun ulah kudu nungguan jelema hiji. Urang ieu jam geus sabaraha ieu teter waktu. Ulah gara-gara nungguan jelema hiji, aya urang kabeurangan. Lanjut, tanggung jawab kula sapira holil. Atuh paharaja sanes lain kiai aja sapira holil. Kiai holil teu kebal ku munyono ribut, dirinya datang naik kuda pan kiai holil. Tengok tengok tengok. Ini ya kiainya yang membuat gersak kita. Ini ngelama-lamain waktu. Goblok ini kiai. Kiai biasa we Ki Holil mah datang turun. Barang turun tina kuda, sukuna di kana taneuhkeun, taneuh oyang bleng. Oyang taneuh. Barang nyana ngalengkah deui, bleng. Cek jawara, kok ini goyang begini ya? Goyang karasana ku jawara, ieu dunia goyang. Ai kudu sejen mah henteu. Cek cenah eta kikieuan si jawara. Kiai-kiai jangan melangkah, jangan melangkah. Emang kenapa? Goyang dunia. Kiai itu biasa bae goyang asal kiai ngalengkah, dunia goyang, miringnya nak kikiran, nya nak kikiran, nya geus kieu bae nyana nyeklan ka tiang sagala gua. Ditonton ku kabehan. Emang ada apa? Dunia goyang. Kiai Wali seuri bae. Atuh Kiai Wali datang ka diuk, jana langsung sasalaman hampura, cek nyana teu maafin saya. Kiai udah enggak usah jalan-jalan ceknya dunia goyang. Lain sabarangan kiai Ki Holil teh. Mantak dijug-jug di mana-mana di jarahan teh. Tak eta kos kitu goyang dunia tak kajelema nu nang tangannya na. Masya Allah. Masya Allah Ki Holil bangkalan lain bantrak bantak. Masih loba cerita-cerita Ki Holil ke insya Allah. Nah ieu mah keur cerita tadi orai kalajengking nu dihalal-halalkeun. Ternyata Kuki Holil mah dianggap biasa bae sebab eta mah hawa nafsu ujung-ujungna mah eta dijampe ku nyana beres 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 diusap beres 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 datang enggak nu ngadenge harita urang mah ulah tuturuti harita
beres-beres cager tapi ku gadengena doang ngadenge jampena ja kiai baheula beres-beresan jeung ngana teh tatangga digegel oray beres cager Syekh Khalil make Syekh beusi Khalil doang di diga aya ngaran Khalil teu mapan tukang kieu bae nyampe teu mah Khalil lain deui ieu Syekh Khalil Bangkalan ulama kabeh mempermasalahkan soal bedug cik sawareh bidah cik sawareh henteu cik sawareh bidah cik sawareh henteu eueuh deui nu mutuskeun iwal hiji Syekh Khalil Madura Bangkalan urang kaditu berangkat seluruh ulama Jawa Tengah Jawa Timur lantaran isme Muhammadiyah geus aya ngajelaskeun tentang bedug bidah jeung teu bidahna berangkatlah ka imah Syekh Khalil Bangkalan. Berikut ulama-ulama nu sejen. Kabeneran Syekh Khalilna eueuh. Syekh Khalilna keur eueuh. Begitu datang ka imah Syekh Khalil teu aya. Assalamualaikum, teu aya. Assalamualaikum tilu kali teh. Ayalah santrina mama nuju teu aya. Kabeh kaget. Ieu urang ti Jawa Tengah, Jawa Timur, jeung ti berbagai daerah deuk nanyakeun soal hukum bedug, bidah apa teu bidah. Kabeneran Syekh Khalilna teu aya. Yuk urang ka masjid bae yuk. Ka masjid Syekh Khalil. Kunaon eta bedug eueuh anu nabeuh tapi sasada sorangan. Dudung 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 biasa beres. Kabeh kiai kaget. Oh, ieu jawaban berarti meunang meureun teu bidah. Nabeuh sorangan. Mendak di dieu bisa aya bedug nabeuh sorangan sing ade. Kajen ku kumaha ge kuntil anak tuh mah. Nah, geus beberes baralik bae. Begitu baralik meunang sababara poe daratang deui kan ka Syekh Khalil. Aya Syekh Khalilna. Mama saminggu nu ka tukang kami daratang ka di maksud maksud teh ndeuk nanyakeun hukum nabeuh bedug jeung hukum bedugna bae eta teh saware ulama bidah saware ulama henteu abdi hayang keterangan ti mama ku bodo cek mama Khalil nah jadi kiai ku bodo-bodo teuing cek mama Khalil ke kami asana teungeunaheun disebut bodo aye eta waktu ka masjid bedug sasada tah henteu heuh sasada eta jawaban coba eta sanuna kolna coba hayo sanuna kolna coba ieu bedug mentak di masjid mah tetep teundeunan bedug bae di dieu lamun can aya bedug geugeuraan meuli bedug besi eueuh bedug sementara besi aya di dieu anu boga tanji tanji nah nginjeum heula sakeudeung bedug tanji nah ieu bedug lain lalawara inget eukeur jelema zaman hese baheula ka Mekah suami istri urang Surabaya ka Mekah naik kapal laut begitu geus asup ka kapal cak pamajikanana cak pamajikanana ka asana urang geuna amat mun ngadahar anggurnya oh. Coba neangan ka meuli heula salakina lantaran dititah ku pamajikanana kan turun ka handap turun di handap kebeneran eueuh tangkal anggur nu jualan anggur terus dengan rada kabelah ditu rada kabelah itu aya manggih di pasar bungaheun jasa salakina lantaran pamajikanana hayang anggur ngan begitu dibeli kapal berangkat anggur dibawa datang kadinya buntut kapal kadeuleu waduh aing ka Mekah tinggaleun ieu anggur naon hartina cek kana ieu pamajikan aing hayang anggur aing balanja demi pamajikan aduh ieu pamajikan kumaha engke di Mekah kapal eueuh bebeja nya ka pengurus pengurus ge gedeg teu bisa tuh aing kapal geus waktu berangkat mah berangkat bae cerik nya dirinya ngadengu-dengu begitu cerik ngadengu langsung aya nu ngabejaan pagawena Pak kenapa nangis saya kan salah satu peserta haji terus saya disuruh oleh istri saya beli anggur cari anggur enggak ada di bawah sampai pasar terus begitu saya dapat anggur sampai sini kapal udah berangkat ya cuma gawainya tuh bapak ini lagi kenapa atuh ya udah begini bagaimana udah sono aja ke rumah Ki Khalil Bangkalan sono minta doanya emang dia pengurus haji bukan dia mah kiai
cuma minta doanya aja ke sono. Nyana bari puyeng bisa naon atuh Ki Khalil sih. Cek nyana urang ka ditu ge paling ge cenah dijampean dibere cai abeh tarariis doa. Eh, ieu mah pan maksudna lain supetis. Iya, iya. Ka ditu ka Mekah. Aduh. Sakali deui nyana dinasehatan. Ka ditu ka Ki Khalil. Tilu kali kakak arek berangkat. Waalaikumsalam. Cek Ki Khalil di Madura. Dari mana? Saya dari Surabaya ini. Terus ada apa? Saya kan peserta haji, ini pakaiannya juga pakaian setelan haji. Terus? Ya saya udah masuk kapal, terus isi saya pengen anggur. Saya cari di bawah, gak ada, sampai pasar baru ketemu. Begitu saya udah nemuin, saya ke Cirutaki, kapal udah berangkat. Jadi saya ketinggalan kapal. Yee, itu tuh mah harus pengurusnya. Pengurus di sono. Urusan-urusan perkapalan. Coba sono. Saya oleh seluruh pengurus suruh ke mama ke sini. Atuh mama mah enggak bisa, bukan pengurus kapal, mama di sini ngajar Amil, Jurumiyah. Ya kalau mau mondok udah di sini. Saya bukan mondok, Pak. Saya mah pengen ketemu sama istri. Kalau berangkat, kalau enggak berdua, ntar saya di rumah sendiri kan tahu sendiri mah. Ceki Holil siapa kadinya baik pikiranannya. Pelantaran ceri kaki Khalil bebeneran berarti ya. Begini aja ya Ceki Khalil, yuk kita ke masjid yuk. Mas, jadi ajak dah ke masjid tuh labun ku Haji Pendi bakal nak diajak ngagibri karung punya nak. Oh tanah gabayak duit dibere pun belon ya tak. Tapi ku Ki Khalil makan diajak ke masjid, kita ke masjid sholat beres sholat sini. Ceki Khalil teh nanti jangan kasih tahu siapa-siapa sebelum mama ini meninggal. Kalau mama sudah meninggal boleh kasih tahu siapa saja, tapi sebelum mama meninggal jangan kasih tahu siapa-siapa ya. Iya, sumpah saya mau. Sumpah demi Allah saya tidak akan beritahu siapa-siapa sebelum mama meninggal. Ya. Udah. Merem. Eremnya nak, udah melek, bentak barang bentak ya di jero kapal. Nyana kikian, meh kikian. Iya aing di kapal tadi masjid sih. Kio doi nyana, aing di masjid apa di kapal sih? Kikian meh nyana, jadi mah di kapal. Gegeran bae nyana neangan pamajikan. Wow, kita anggur ta. Kakak di mana bae? Oh, dipeluk ya, kocek. Atuh munggah jasa. Caknya nade atuh kuleneangan kakak geus eueur ulah loba omong. Kakak ge puyeng ya sebenarnya. Teu ngarti kakak ge cek nade ieu. Ke bae lah ngomong nang ge bae ngobrol nang ge bae. Engke bae ngobrolna. Iraha engke lamun mama geus maot. Yeh. Lamun mama Khalil geus maot kalau kakak diobrolkeun. Atuhnya heuheulan kakaknya heuheulan itu ceknya nade. Ente mali mengis bokon nama hayu orang ke Mekah. Coba eta. Masya Allah. Ta. Mantak lamun boga kesulitan. Tanya ke Haji Pendi. Haji. Kula boga hutang. Ya kuma carana. Ayo kadya. Ayo ke masjid. Ya aja ke masjid. Nyana boga masjid hasbunallah pandir itu. Tinggal wani mal wakil lah nuncana ya. Datang. Ayo non mengajak ke masjid. Siya boga hutang bongan sia sih tadi ke masjid. Kan pentolol siapa. Lain di bere wiridan dicarekan. Asa nanya balik ngeluh ya, jepen di kau yang ditelus ya. Kebisaan tapi mama Khalil masuk ke masjid, sholat dibere ilham kugus ya Allah. Eta jelema pohara jasa sanggeus nawapat Ki Khalil kakarak bebeja. Khalil, Ki Khalil Bangkalan, pukur mujuh namanehanana ngajar jeung santri jol ayah orang Arab kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, marhaban ahlan wasalam ya. Terus ngadengikeun ngaji, datang ka maghrib. Barang datang ka maghrib, milu berjamaah. Begitu milu berjamaah, imamna kan Kiai Khalil. Kiai Khalil lisan Jawa, kurang fasihat, maca patehana, pelebah waladdolina keluar angin. Waladdo. Cek orang Arab dia tuh kusia walayatasiu macan aja kan. Didengikeun deui rakaat kadua, ghairil maghdubi alaihim waladdolin. Mau parokoknya nata, parokok nggak sih tegaci cek orang Arab ya.
pinter mah pinter bae, jago mah jago bae, ngan kiroat kurang hebat. Geus, begitu jam 12, cenah ini pamit. Begitu pamit, iya. Aya nu ngajago mau. Kaget jana. Wah, lulumpatan kaki Holil deui. Aya naon ceuk Holil? Waduh, mun cara kurang mana mau pulang. Di jalan ada mau ngegermin ana itu. Waduh. Ana kemana aja ente nyari-nyari ana? Orang Arab kajajah dan meruntam itu. Kunon salah gitu tuh orang Arab. Ceki Holil deo, gak apa-apa. Kalau ada maung di mana saja, jampein aja. Apa jampainya? Udah bacain, bilangin, suruh Kiai Holil Madura walatholin gitu. Nyana ngahuleng bae nyana. Nyana ngahuleng bae nukwai dipake kampung teh pake jampe. Harus kira-kira cek kurang Arab. Coba lah cek enak. Datang deh, kode bener yang ngegerem. Salam dari Kiai Khalil, barusan dia amanat sama saya, mohon diselamatkan dengan walatholin. Mau ngaleos. Masya Allah, cek kurang Arab. Aing geus paseh jasa walabul eleh ku walatholin. Naon eta balik deui nyana ka ditu ikhlasna waladolin dibuleut-buleut rajaban muludan hayang dibayar tapi waladholin sanajan kaluar angin ikhlas asana sia waladholin kabeh ye ese ku ikhlas mah anggeus-anggeusan ku ikhlas cuma santren nyana salat magrib pan seserian di dieu dituban seserian beh. Cak guruna teh sial teh budak. Berjamaah ngaganggu batur saha teh budak teh. Terus bae seserian nya da seuri. Beres salat tah saha tadi lu seserian. Nya da seuri kana. Khalil ka dia sia. Kurang seserian sia ngaganggu salat batur wiridan sia ngaganggu seserian bae. Lain khusus salat. Kurang sia seserian. Sakjana mama hatena keur ngakeul. Katebak jeuh heueuh. Pareng mama nate ya lapar ngimaman jadi inget kang akel keur salat kanyawan ji mama hampura tuh masyaallah kadeuleuna mah mama teh keur ngimaman salat kajawan ku Syekh Khalil horenganan hatena keur ngakel deuk dahar ye teta kajawan tak wali waduh masyaallah beda santik ke Khalil teh anu maling gedang teh ya. Atuh ya bantengnya aing beuteung aing lapar lah maling gedang kiai diharepeun di mana deui. Wah gua deui asa-asa kieu. Wot. Laporkeun ku lurah pondok. Ki, heh, aya nu maling gedang. Saha? Si Pulang. Panggil. Panggil ku Ki Holil. Panggil gedang lah bawa. Bawa si bawa. Carekan ku nyana. Nolong gedang kamu. Nolong paya kamu, lain gedang paya. Ki Holil pohoan. Ah, habisin sama kamu. Awas habisin. Belah, bola dibelah, bola. Habisin. Habisin. Jangan ada yang tertinggal. Semua. Apa namanya? Bijinya juga makan. Waduh, artinya lah ilak, ilak, ilak. Waduh, jibari cerik nyana. Diusir deh. Pulang kamu. Pulang. Pulangnya. Datang ke imam jin pondok santrina brek loba jasa wow kacaritakun loba jasa santrina loba terus barisan ngaji nyana kadinya ke Ki Holil. Ki Holil nage ngebagjakun biasa masalah teh santri-santri nu nyahun teh apa nelekin bay wih si eta teh maling gedang jadi kiai masya Allah ngesat tahun teh ka dua tahun teh santri nu nyahun teh ka dua tahun maling aja lah cekan itu. Aing aing ngajeun kok mah jadi kiai asal maling gedang jadi kiai cek nyana. Nyana maling gedang. Dilaporkeun deui biasa ku lurahna. Pak Kiai ya ada santri nyolong paya lagi. Biarin aja lah. Nyana ngarep-ngarep dibawa ku yeuna tuh bawa gitu tuh. Laporkeun deui ku nusa urang. Yai, ada yang nyolong paya. Biarin aja kalau mau malah udah biarin. Nyana ngarep-ngarep dipanggil henteu bae. Sial aja sih aing mah teh dipanggil-panggil ye. Eh, bobeja deh. Yai, saya nyolong. Ya kalau mau ambilin sebuah dah.
Wah, malah mah kalau bisa lu udah semua orang. Tahu enggak orang lu? Udah ambil semua ya, besok mau ngebesan Pak Yai. Wah, cekir aing mah. Cilaka ye, lain deui urusanana. Tuh, korenganan nu pertama mah Ki Khalil geus deuleu di Lauhil Mahfud, ieu budak teh bakal jadi pikiai. Eta dibere gedang teh seakan-akan putuh. Nu mantak ka siki-sikina titah dibeakeun, ulah dibikeun kasasaha. Ka maneh kabeh oreng keur nurunkeun ilmu. Ki Khalil Bangkalan. Ki Khalil Bangkalan muridna teh, muridna ye, rakyat teh rakyat. Melak bonteng, asal deuk diala geus kapiheulan ku pamalingan. Asal isuk deuk diala geus kapiheulan ku pamalingan. Aduh, sajana aing nu melak batur nu ngasaan. Kadanan ngajual atuh ngasaan ngasaan sajana aing kebebeja we ka guru aing. Ki Khalilna keur magahan santri. Pas jurumiah, keur magahan jurumiah. Pas datang Waalaikumsalam, Waalaikumsalam bari ceurit. Naon? Ulah melak bonteng, Aju. Bonteng dari piheulan ku pamalingan. Aju maksudna pamalingan supaya beunang. Lah geus bae lamun aya pamalinganana tah mamal keur ngaji Zaidun Qaimun bacakeun Zaidun Qaimun artinya Zaidun Qaimun teh Ki Zaid nangtung geus bae nya kareta bener pas datang ka ditu tah isuk-isuk aya pamalingan keur maling ha bismillahirrahmanirrahim Zaidun Qaimun pamalingan nangtung bae kieu bae kieu bae manjur Zaidun Qaimun anu merena wali coba anu merena Habib Rozak gelut ini wali banjur wali mah teu kudu hese jeung wali mah masyaallah sapeting nangtung bae bebeja deui nyana ka mama mama kula nangtung bae sedengkeun pamalinganna atuh tatangga kula tah ieu mah supaya cager deui oh cager deui neruskeun nu kamari Zaidun Roja'a Ki Zaid balik hartina bacakeun ka ditu ge datang ka ditu Zaidun Roja'a alhamdulillah. Sakian aing kunaon ku sia atuh disirep nangtung bae. Wiridan naon eta? Asal aya pamalingan Zaidun Qaimun supaya nangtung bae. Coba ku aing deuk disiap. Dicoba. Bener, di kebon nu sejen aya nu maling. Zaidun Qaimun terus bae maling. Sial teu manjur.